Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Rukmini Nagih Pati. Ieu dongeng karangan Watatang ayeuna teh nincak bagian ka-46. Wargi kaum dangu, dongeng perantos dugi kanalika Nyi Rukmini neneangan si Sasmita. Si Sasmita itu para mitra kita. Atuh daya sanes tuh, janten perantos caket karena judul Rukmini Nagih Pati. Kumaha dina seuseuhanana tapi masih lami para mitra dina seuseuhanama. Acanapi dugi ka akhirna masih lami ya dongeng. Urang sami-sami hancawe atuh Mang Jaya ngaturkeun wilujeng ngadangukeun. Ayeuna teh name bagian ka-46 mangga para wargi urang teraskeun hanca dongengna harita Nyi Rukmini sabada nanyakeun ka Aki Jatma sareng ka Nini Karsih indung bapana Sasmita si horeng Sasmita teu aya di dinya mangga urang teraskeun. Korejat Nyi Rukmini nangtu ngojengkang kaluar tuluy ngaleos bari teu mikirkeun harita geus poe. Kulutrak para wargi Nini Karsih nulakan di panto terus diuk diparup-harup jeung Aki Jatma salakina. Nukeur ngelepus kene udud pok Nini Karsih nyarita rada tari. Aki heueuh geus dua urang poe ieu teh nu nanyakeun wae si Sasmita. Tadi kirawan cilohor saurang budak muyang ka dieuna teh. Meni bangun parengesna keur samalah teu sirikna sasentak ka kami. Nanyakeun padungukan si Sasmita. Dibejakeun eueuh di dieu teh keukeuh we meni nalengteng sigana teu percaya. Atuh bieu kurunyung urut minantuna si Sasmita. Sarua maksudna mah nanyakeun si Sasmita. Ngan budak awewe nu bieu mah. Teu samodaya budak lalaki tadi. Na si Sasmita boga kalakuan teu baleng kitu atawa kumaha? Duh, nyaho teuing balina oge. Mang sabodo rek idu rek ieu ge. Tong nyari pikiran teuing da geus kolot ieu urang mah. Manehna geus kolot deui. Rek boga lampah goreng ukurna, rek boga lampah bener ukurna kene. Ya, ya itu iya nya mah. Lain urang nu ngarasakeun nya ge. Lain urang nu bari surugina. Kapan tadi ge sakumaha manusia gumantung kana amal-amalan masing-masing. Aya paribasa melak ponteng moal buahna terong. Melak cabe moal buahna lenca. Tos sajawati kitu, pangeran ge moal rek ngarobah kana kalakuan manusia. Nu kudu bisa ngarobah kalakuan lintang di manuna sorangan manusiana. Cara anak urang heuh si Sasmita rek boga lampah kitu. Kiri kajian ding, kitu kiri kajian deuing nya lah. Ya urang mah tadi jadi kurang-kurang mere atikan kanu jadi anak mah. Sanggan bener bageur jeung laku lampahna artina mah jujur. Ongkohan kolot mah naon atuh ngaranna ge. Taun mah wadahan kana jalan picalakaeun kanu jadi anak. Kolot naon tadi. Kabeh ge kolot mah, boh indung bapa. Mah wadahan kana bener. Mabadahan sangkan jadi manusia nu soleh, nu alus laku lampana tak itu. Temal Aki Jatma tilo bawangkongan deui. Kunyang nangtung tuluy ngojengkang asup ka kamar rek ngampi.
sabab geus karasa tunduh atuh kitu deui nini karsi, sanggeus ngasupkeun cempor mah kana blek jeung kana jero blek tuluy ngampi. Goloyoh ngedeng tongongin aki jatma nepi kareuf Nasari. Abong kena kasebut mangsana peuting diunggal pelemburan geus jempli. Tayohna geus pada sarare asa kapepene kureangna sorasa satoan anu biasa naliar ti peuting. Ciang-ciang asa ngalalewang cari cangkas asa ngawawaas. Ditema ku keurilingna sora lonok asa mawa keueung. Jegug-jegug anjing ngagogog ti jauhna malah aya nu babaung sagala. Sorana hawar-hawar kasiri ku hiliwirna angin peuting. Bentang kakarabijil hiji dua ting carelak di awang-awang. Atu bulan kakarabijil kitu gecan pati bengras. Sabab kahalangan kumega. Sakapeung berai caang meningebrak, sakapeung melempem. Ngan kitu jeng kitu bae kaayaan cahaya bulan peuting harita. Jegug-jegug kadenge sora anjing ngagogog. Bekilida bekirage sigaya jalma nu digogogan. Samalah tibeulah kiduleun lemur aki jatma menigeus nga harita teh. Roba anjing para mitra sadaya. Rageg teh aya jalma nu digogogan. Harita eta jalma nu keur kekelametan make ngaraneg tuluy dua kliu. Curelat nyalingker kanu suni tuluy nyempod hanapeun tangkal bari panon rurut rinat ngabagi rere. Sedeng keteuheun jalan anu dipake nyumput ku eta jalma kadenge sora lalaki tinggerendeng. Jep sora nu tinggerendeng teh jempe. Harita sidik katingalieun kunu keur ngintip. Eta dua jalma ngaraneg teu sakumaha lila pok nu saurang nyarita. Meni atrana keur kadengena kunu keur ngintip pokna teh. Lain kitu euy dewek mah paur ningali katelengesan jadi pimpinan euy. Heuh Bah Sasmita sakitu Sidarta geus teu bisa wala kaya ge. Tuluy digerihan beungeut najeng dadana. Nyaan dewek mah paur euy neuleuna ge meni asa linu. Kayang teh ulah dikakaya kitu geus ripuh mah antep ee da moal bisa hoja deui nya. Pok ngacek nusa urang kalawan ditema ku baturna. Matak dewek tadi ngabalieur sote nya eta kitu lah teu luas neuleuna euy. Komo waktu Sidarta keur kakerjetan mah meni asa ka diri sorangan ge euy. Nyaan moal awe aya we katelengesan samulai pimpinan urang euy. Ayeuna hayo urang duka dititah ngarampok Bang Samin. Ari teu digugu nyaho sorangan adat Bah Sasmita. Ari digugu baur sababejana Bang Samin teh. Lain jalma nu malarat ku pangabisana. Sepi ku pangarti beunang disebutkeun jago kuat atuh jajago hebat kuat ku teungeul bubuhan teureuh jago ti jampang teh atuh. Kali-kali ayeuna urang duaan dititah ngarampok ka manehna. Laksanakeun we kitu atawa mending ngarampok nu sejen. Gih. Tong sok ngarubah pancen tinu jadi pimpinan mah euy bisi matak cilaka ka diri sorangan. Ye urang laksanakeun. Kadar eta aya bejana Bang Samiin. Cukup kawani jeung cukup pangabisana mangke we atuh naha. Sapira ku urang duaan teu mampu nyingareupan manusia sahulu mah. Temal baturna. Si horeng eta dua jalma nu keur ngaromong teh anak buah Sasmita. Dititah ngarampong ka saurang jalma nu cukup kudu nyabaranan. Demi katelah eta dua urang jalma teh antarana si Boseng jeung Darmaji minangka tanggelanana atawa tangan kanan Bah Sasmita. Duanana jalma gararang gede kawani, pangpangna nu dipake anelan ku Sasmita katelah Darmaji, urut jawara titar Gunung Singkup anu can pernah ragrag dina makalangan Begalan Pati. Yuah urang ini teh euy, kumaha carana ieu rek ngabolonggal jandela tawa rek keketrok we kana pantona euy Bobeng. Darmaji nanya heula kana pamadegan si Bopeng. Eta maksud ilang kumaha? Si Bopeng malik nanya. Lah kieu batu euy. Batanyo ke jandela mah kabanga-banga. Geus urang keketrok kepetrok kana pantona euy, ka di mana dibuka ku ilaing. Ku si Samiin kentak ku ilaing dagor huluna. Tapi tong kita ngari dagor huluna mah ringka jeung ringkus kana tatangkalan euy. Tu hade atuh naon tu? Tema si Bopeng. Geus pas ini kitu mah teu loba nu dipikir deui tuluy ari ini ti eta tempat. Rek ngajug-jug ka imah Bang Samiin. Sanggeus rada jauh ti eta tempat kuniang nu keur ngintip teh nangtung. Tuluy nuturkeun sakapeung corelat nyalingker. Sabab katingali keur dituturkeun teh ngalieu. Sanggeus tepi ka hiji imah kalacat si Bopeng jeung Darmaji arunggah ka tepas. Sedang nuturkeun tadi nyalingker kadeukeuteun kanang domba. Tuluy ngadepong ngawaskeun dinu rada poe. Teu loba nu dipikir deui harita Darmaji keketrok kana panto. Sedang si Bopeng geus siap sadia gigirin Darmaji. Nu kabeneran harita aya saurang lalaki
geus rada kolot nepi umureunana kurang leuwih 65 tahun. Si Horeng bade gabang samiin nu katelah Mang Emo ka para mitra. Pareng manehna lilir ngadenge sora nu kaketrok kana panto. Atuh gero Mang Emo nanya bari ngorejat hudang. Saha jadi? Kuring, teh madar maji sorana rada ngosong. Kuring saha kitu? Mang Emo talete bari mencrong kana panto. Kuring rona rek minta cai hayang inum lah. Darmaji ngakukeun rona rek minta cai para wargi. Kuniang Mang Emo nangtung tuluy ngojengkang nyokot teko. Nu dieusi ku cai enteh jeung geus tiis jeung cangkir dua siki. Sabara urang ngarora teh kibaraya? Tanya Mang Emo teu boga rasa curiga kana rek ngajahat. Wan, teh mah Darmaji. Kuningan wan ngarona teh atuh. Pan biasana mah limaan. Mang Emo terus ngalaan slot panto. Ana berai panto dibuka ujug-ujug durug-durug Mang Emo digusur ku si Bopeng. Aduh buku gue Mang Emo rewas kalawan cumarita. Eh, nanaon eta lesotkeun, lesotkeun. Mang Emo teu terjelan. Wah, montong lo bobacot sia bisi ditarik bobatokna ku aing deuleuh. Ditarok sia. Si Bopeng ngancam bari durug-durug leungeun Mang Emo dikenyang. Harita Mang Emo satekah polah ngajejek Darmaji. Curalit Darmaji ngajuralit kaburuan sawalah si Bopeng ge karumpak. Dua nana jeung Mang Emo tigubrag kaluar. Harita si Bopeng ngalugas bedog maksudna sakadar nyingsieunan. Sangkan Mang Emo ulah geru-gerung. Ulah geruh para mitra. Bari disangka ku si Bopeng jeung Darmaji, Mang Emo teh bang samiin. Sabab teu pati sidik kana rupa ari katamah-tamah rada poe. Na atuh para wargi sadaya, kakara ge si Bopeng ngalugas bedog. Teu kanyahoan ti mana torojona ujug-ujug cileung aya nu luncat palebah kanang doma. Kalawan ngajejek iga cari jeung si Bopeng ngacari jeung bari jeung reuwas. Keur kitu disusul tepus beungeut si Bopeng dibabuk ti gigir para wargi sadaya. Jabrod. Si Bopeng ngagoak nungkupan beungeut. Siat. Dayag-dag si Bopeng ngadayag-dag dijejek dadana. Keur kitu dipino di beungeutna dibanting ku suku meni awak bari awak muter. Daek teu daek si Bopeng ngacungkel tapi bedog tetep pageuh. Cilek Darmaji Malik sarta nanya. Setan sia, saha sia teh? Darmaji nyentak. Mentong kita tanya sia bangsat kaparat manusia jahat. Manusia nu tegableg iman sia hayo sia gera. Ebrehkeun kagarangan jeung kapinteran sia. Gera keterukeun ilmu pangawaris ti si Sasmita teh manusia biadab dedele. Maju sia setan. Mutas ngahanca si Bopeng teh kukubu. Dina basa-basa meni kasar garihal nyungkalkeun pi amarahan nu nampa si Horeng nutur-nutur ti tukang teh niruk mini nu tas ti aki jatma para mitra sadaya ngan manehna ngaku-ngaku lalaki. Ih, si badul sia nu bener sia teh lalaki awewe. Lah montong loba omong sia munyawani maju we ceuk niruk mini para mitra sadaya nyarita. Make sora lalaki. Wah, siap waing. Dilawan si ini mah. Telobat catur para mitra Darmaji nyerang. Memang serangan Darmaji luar biasa. Barang harita para mitra sadaya berat diserang telobat catur. Atu harita nyiruk mini anu kera. Keren nyamur jadi lalaki. Kabenangan pelebah beungeutna para wargi sadaya. Kumaha tu merapna? Eta harita kene. Katingali yen sabener nama eta teh awewe lain lalaki. Atuh Sasmita aya Darmaji tuluy nyarita. Ye, geuning sia teh awewe badul sia. Darmaji kakara sidikeun kana rupa. Geus kanyahoan awewe kitu mah atuh nyiruk mini harita teu nyieun sora anu aneh. Henteu make sora jiga lalaki tapi tetep manehna ngakukeun awewe. Ngaku sora awewe. Heeh, deuleuh aing awewe. Rek dianggap cacing caus ya. Cek dianggap boneka jiwa awe kun kitu patut. Ye nyage aing jiwa awe tong dianggap kekese deuleu. Dikira aing kasebut jiwa awe rek eleh ku harkat darajat jiwa lalaki samodel sia nu kitu dodongesna. Sok geura mata sia mang jigan kaparat. Cek nyiruk mini bari ngagidir nafsuna para wargi sadaya. Ngaso heula ngaso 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 ngaso. Thank you.
mitra kaum dangu, harita Darmaji itu lebih nafsu. Kurang ajar si setan. Darmaji geus teu sabar manehna miheulaan ngayakeun serangan. Kalawan ngagunakeun bedog ngolebat ti gigir sigarek nigas beuheung. Ngan orokaya sanajan hirup mini kasebut jiwa awewe oge teu eleh kesit. Teu eleh rancingeus ku pantar lalaki anu katama-tama. Hirup mini geus nyangking pangarti teu eleh ku eleber wawanen. Sakilat ngareuneu keblos serangan bedog Darmaji ngakeblos. Ukur nyabet hiliwirna angin beuting. Nyi Rukmini sanggeus salamet tina bahaya. Manehna ngagunakeun andalan kai dahan selo ngahiuk ti handap rek ngabanting suku nu jadi lawan. Tapi hanya kagagal sabab Darmaji lain jalma nu atah pangabisan. Sepi ku pangarti. Gentak ngajaul bareng jeung kitu bedogna teu antepan rek mapas tak-tak. Kilak Nyi Rukmini malik sakiceup kareret. Pibahyaeun geus nampe puguh we. Sagedapan hate Nyi Rukmini meninggal lenyap teh sangka nu jadi lawan bakal ngadatangkeun pibahyaeun. Tapi sanajan bari jeung kitu Nyi Rukmini gentak ngadoyongkeun awak bari dahan selong dipake nada. Peletak. Pedog ukur nimpa kana dahan selong. Curalit Darmaji ngacuralit. Sirah Nyi Rukmini cle napak deui kana taneuh. Kitu na teh keur Darmaji teu loba miceun waktu harita nyuruntul rek nyudukeun congo bedog sabab Nyi Rukmini parang keur nongong. Ayaku edas para mitra. Nyi Rukmini seukeut reretna ari katamah-tamah kadenge tukangeunana anu ngagebleg. Atuh sakilat Nyi Rukmini luncat ka sisi, solontod Darmaji nyolontod. Kilak, seak, jabrowon dan selong ngahancak kana punuk. Puguh we Darmaji tamah nyolontod. Punukna teh karasa nyeri da puguh dibanting satakerna. Keur kitu disusul tepus. Sirah Darmaji dibanting tigir. Wuh, beletak. Darmaji leungit di temah wadi. Kasebut jawara make ngagoak. Kedebut rubuh irung nanyuk seru kanatan. Kabeneran harita si Bopeng tas kabeunangan. Pangheulana geus ngorejat kalawan teu loba nu dipikir deui. Celeng luncat maksudna rek ngayonan deui Nyi Rukmini. Bari ngagunakeun bedogna ngolebat rek mapas tak-tak di beulah kencang. Hiuk kilak Nyi Rukmini teu eleh kesit. Manehna ngadoyongkeun awak ka beulah katuhu. Atu serangan si Bopeng nyamos, seak, wuk, berogna diemat, rek mapas tak-tak belah katuhu. Kilak Nyi Rukmini ngadoyong kendi awak kabelah kenca. Seak, bedog si Bopeng, nyasar tihanap maksuda marek nuar suku, ngan orok kaya Nyi Rukmini lewih kesit, manehna ngajaul malah tului jujuralitan dina sirahinan. Atu sakedapan mas si Bopeng cilemut, jahri tate para mitra, cle Nyi Rukmini napak di kana taneuh nyampuk pisan kagigireun Darmaji nu kabeneran kakara cengkat barang rek hojah deui dipiheulaan manten sirana dibanting ku dahan selong meunang dua kali peletak peletak aduh bluk Darmaji nyuuh sirahna kontan baloboran ku getih kawantu nampa teunggeulan cukup rosak suruntul si Bopeng nyuruntul maksudna rek males bareng harita Nyi Rukmini malik mireungeuh nu jadi lawan rek nyerang deui. Di pihulaan manten ngababukeun dahan selong. Hiuk, beletak, aduh. Si Bopeng meni alah batan ditaruh ke bedog manih nengakuak. Malah hari tage para mitra tului salantan solontod. Tebeda tik hayam kutong. Tayona karasa lenglengan. Liur kadagor pisan tarangna kuat ngajendola segede nog hayam. Tapi sakitu mah si Bopeng kawilang tahan kene. Nutekung si rubuh malah malik deui jadi lebih garang. Bedog menibut bet kasisi kagigir, hayang nigas raga Nyi Rukmini, tapi waleh teu bisa hasil, apa teu bisa hasil malah teu katoel-toel acan ku rancingeus-rancingeus na Nyi Rukmini. Kudasar kitu si Bopeng asa tamah panas terus ngangseg, sedang Nyi Rukmini ukur ngandelkeun kaidahan selong. Bedog si Bopeng ditadah kudahan selong meniting peletak, dalamun jeung bedog deui mah muah teu ting buricak bijil kembang sin. Da puguh para mitra Nyi Rukmini tiberang natas capek ngayonan lima anak buahna. Lima anak buah anak murid Aki Komet. Hari katamah-tamah tas lumampah sakitu jauhna bari aina tarung ngayonan dua orang anak buah Sasmita. Atu teu wudu Nyi Rukmini ngarasa ripuh. Tapi lain ripuh benangkut tenggelan ti pihak lawan ngan ripuh ku capek. Hari tage ampir-ampiran reka benangan. Akhirna Nyi Rukmini lungse malah terus ngekedebut rubuh. Ari katamah-tamah tiku dawat kena tamang anu ngalumruk di buruan.
tayalian tamang nurek dipake ngaringkus mang emo. Nu disangkan aku si Bopeng jeng Kudarma jimah Bang Samiin, waktu nyiruk miring ngegedebut labuh, pareng harita nangkarak bengkang. Atu puguh ekir si Bopeng memenigis ujub kalawan gede kayakinan. Cek pikirna pasti nyiruk mini bakal ajal. Tina kituna si Bopeng luncat ke hareup dibarengan ku Sora numatak rentan. Sora natarik kalawan badag para wargi sadaya. Atuh diemat bedogna oge dilelempeng kada tarang. Tapi ijiran si Bopeng gagal sabab nyiruk mini. Sanajan geus lilis oge bisa keneh micin pibahyaeun. Manehna ngagorentel ka gigir, antukna bedog si Bopeng milepas. Pedetak, tubet. Datang Sora nu ngoceak disangka ku Mang Emo mah. Nu harita keur nyempo deukeut kanang doma nu ngoceak teh nyiruk mini. Si Horeng Darmaji katarok tarangna ku bedog si Bopeng. Atuh teu mangapulia Darmaji kekerjetan. Samalah teu kungsi sawatara menit harita keneh terus nemahan pati sabab tarangna ampir beula. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso, ngaso. Sadaya, korejat nyiruk mini ngorejat di nangtung, hiuk dahan selong dibabukin ngincer sirah. Ngan orok kaya ku waktu ya si Bopeng rancing semanehna gentak dongko. Keblos serangan nyiruk mini gagal.
Awak narada marius kabawaku tarikna hembatan dahan selong. Hiu, bedong si Bopeng males ngancam beheng. Tapi maneh nge gagal sabab Nyirup Mini gentak ngarindu. Kerkitu dahan selong nang oleh batihan naprek ngabajeg suku. Buk, celeng si Bopeng jadi jaringas. Maneh nang ajau terus luncat kasih si kilak-kilak Nyirup Mini jeng si Bopeng. Mani bareng pada maralik. Harita teh kalawan teu ngalobakeun micin waktu silih serang. Peletak, peletak, bedog si Bopeng terus ditadahan kudahan selong. Nuteu daek cehcel boncel. Nyirup Mini kasered terus nyedek ka deukeut golodog imah bangsa Miin. Celeng Nyirup Mini luncat kana golodog. Syak, syak, bedog si Bopeng disabat-sabatkeun. Maksudna hayang nuar suku. Tapi Nyirup Mini pinter luncatan dina golodog. Si Bopeng ngeluarkeun sora nu dipalar nu jadi lawan sentar. Bari nyudukeun congo bedog nyolocos di lalempeng kana beuteung. Tapi niatna si Bopeng gagal deui bae. Sabab Nyirup Mini teu eleh kesit kentak ngadoyongkeun awak ka beulah kenca. Bareng jeung kitu dahan selong nu dipake analana teh teu antepan. Ngolebat gigi rek dipake ngahancas sirah nu jadi lawan. Ngan orok kaya Bopeng ngerikat dongko atu tamahna dahan selong ngabanting tina teh kana tihang. Meninga beledag tarik pisan. Keur kitu teu kanyahoan suku si Bopeng anu katuhu nojer ka gigir. Kabeneran keuna kana bobokong atu Nyirup Mini daek teu daek ngacuralit. Malah mulut tibebeut dina golodog. Samalah dahan selong ampir-ampiran rek murag. Nyaan ku waktu ieu si Bopeng tamah garang. Geus teu mikirkeun kana kanyeri tarang buncunur. Nu puguh mah hayang maragatkeun nyawa nu jadi lawan. Komo kitu baturna nu dipake tanggelan ku Sasmita geus ajal katarok bedog ti baturna sorangan. Waktu Nyirup Mini labuh teu dibere kasempatan pisan tuluy di budag. Bedog si Bopeng ukur hasil ngahancak kana tadeung sabab Nyirup Mini gogorentelan dina gerakan ucing ocon pakaian geus beudeug jeung rarawe. Harita para mitra Nyirup Mini terus langsung ngajaul peletak. Aduh, si Bopeng ngagoak malah ngajirete sabab bincurang kabeunangan kudahan selong. Korejat Nyirup Mini ngorejat nangtung kalawan teu tata pasini leungeun si Bopeng nuker dipake nyekel bedog dipanting ti gigir. Kerejat leungeun si Bopeng ngarejat bedog namuran. Harita si Bopeng dongko maksudna merek nyokot bedog anu ngagoler dina taneuh gigirin Darmaji nu geus jadi korban. Tapi teu kungsi kacokot sabab Nyirup Mini usul tepus ngabanting bobokong. Beletuk pelengking si Bopeng melengking bari bibir nyengir panon peureum. Taksiran tulang bobokong asa potong. Keur kitu teu dibere minge deui. Harita raga si Bopeng dihanca kuat gagara bagan. Sirah geus balancunur jaba getihan. Harita para wargi sadaya, Nyirup Mini nyerang deui. Bretak! Aduh! Si Bopeng leungit di temah wadi. Ngagoak tarik naker. Terus nyuk-seruk sirah dipino deui. Sirah na atu puguh we. Sirah kuyumus ku getih geus kitu mah si Bopeng teu bisa hojah deui. Ukur nampas renghap ranyu kitu di Nyirup Mini ngahega. Tadi nama Nyirup Mini aya pikiran rek terus maragat ke nyawa si Bopeng. Ngan maneh naras inget kana amanat tinu jadi kolot. Jeung karamat anu katelah eyang Ratu Halimun Badar. Teumeunang maragatkeun atawa maehan manusia deui. Nya kudasar inget kana amanat eta. Niat Nyirup Mini henteu jadi malah mah aya alusna. Harita teh teu terus dipahala. Sabab hayang aya katerangan tina perkara padumukan Sasmita. Ceuk pikir Nyirup Mini lamun segurut lawan tuluy dipahala nu tangtu moal bisa mangiraratan di mana Sasmita ku ayeuna matuhna. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso ngaso. Thank you.
putra sadaya, Kojengkang Nyirup Mini ngadeketan si Bopeng nuker gegerungan barinang kuban. Udang sia setan? Sok udang sia. Nyirup Mini najongan awak si Bopeng. Aduh, aduh ampun nyai. Ampun nyai, ampun, ampun. Ulah dipayahan nyai ampun. Ampun nyai, ampun. Si Bopeng ampun-ampunan tapi tetap masih kena ngudupung. Mung nyarek diparagat ke nyawa mas ya, dapat tak keneh di dunia. Sieun sia ikana morar madele. Teu cara nganiaya anak deungeun sia teu mikirkeun aya kana kanyerina. Teu mikirkeun kumaha kulawargana, dasar manusia bajingan, manusia pisuluhan, seuneu neraka sia. Bener sia teh mung diparagat ke nyawa sia bangsat edan. Aduh, ampun nyai ampun nya, mamang mah ulah dipaehan ulah. Hampura nyai hampura, mamang hampura nyai hampura. Tema si Bopeng menite sirikna sujud ka hareupeun Nyirup Mini. Heku kaula moali paehan, moali kakaya. Asa tuduhkeun pamatuhan babengok si Sasmita. Lamun anjeun bisa nuduhkeun padumukan si Sasmita bari teu ngabobodo, ku kaula bari sedia aku baraya. Tapi sabalikna lamun anika teu daek ngajelaskeun di mana babengok si Sasmita ngajedogna, ulah samat kaniaya. Ulah majar kumaha. Saribu kali anjeun kekepehan mung dipaehan ge kapaksa. Ku kaula dikakaya leuwih ti bapa kaula dikakayana ge. Cing, rek dituduhkeun mah padumukan si Sasmita. Kumaha sia ngomong teh? Arek nyai tapi naon? Tapi si Bopeng tetatag atuh habak. Tongong di babu kudahan selong sanajan bari teu sabaraha tarik ge ngakua kalawan ngakurub. Aduh aduh ampun nyai ampun nyai ampun. Ampun nyai ampun ampun ampun. Atuh ngomong teh teu jelas ya ngentu pa tapi we. Tapi jauh nyai. Aduh diteuing sama sing jauh ogé naha. Bari aya di tengah leuweung geledegan ge, sok urang init. Tapi awas lamun ceuk setengahing jalan sia mabur, ulah majar kumaha sia. Janji nyieun poe panuntungan. Cek Nyirup Mini nyingsieunan. Geutuh nyai geus nyira ka subuh tong ayeuna. Salingna ka hiji poek pasti leumbang ngatong. Kaduana mangga masih kana nyeri ieu awak sadulang sami meuni asa leuwih cek ieu. Cek si Bopeng menta tempo tepi ka wanci subuh. Teu bisa. Lebih saya ayeuna sabab kula loba kene kaperluan anu sajen kudu direngsekeun. Kumaha tu nyai dak mangga satu puguh rasakeun nana ite. Si Bopeng ngalengis. Pilih hiji di antara dua. Naha mending ngindit ayeuna? Naha mending didagor heula hulu? Pok jawab. Teu nanaon rek nyerek ka subuh oge. Ngan wayahna ieu kai tarima heula ku Anika. Kana hulu ieu. Geura tarima di ku Anika sakali we sakali. Nyirup Mini ngangkat dahan selong. Puguh si Bopeng lelenyapan pok barita nanangkeup sira. Aduh, nyanyi, hayu. Nyanyi, aduh. Si Bopeng nguniang nangtung candi takol geus aduh-aduhan. Sirah ditatangkeup sabab mesin didagor deui kudahan selong. Anu karasana luar biasa, nyanyirinya seueul. Gilak Nyirup Mini malik kamang emo bade gamah sangiun. Anu masih keneh keur nyempo deukeut kanang doma. Pok Nyirup Mini nyarita ditujukeun kamang emo. Nangtung kali itu gara ungah deui tong nyempo deui dirinya. Pantona tulakan dinu pageuhna. Di mana anu ngagegero bari can apa kana sorana tong wani-wani mukanya. Cek Nyirup Mini para wargi sadaya harita sasahat ka Mang Emo. Mangga nyai. Hati nuhun kana bantosanana ti nyai. Pamita aya pitulung ti nyai mah lah. Duka kumaha nasib mang ti nyai. Entingna cacat abotna namahan pati ujalmi isep panjenengan. Mang Emo semuna atoh nakerang. Mangkala selain geus kolot lainnya make nyebutkeun eueuh pitulungna ti Ali sagala. Lain pitulung ti abdi mang, tapi pitulung ti Gusti Allah. Abdi mah sakadar cukang lantaran. Ngabelan mang sanajan abdi henteu ngarumasakeun gagah, teu ngarumasakeun luhur ilmu sugih ku pangarti, tetep abdi mah nadap pitulung ti Gusti. Tak kitu nya. Tema Nyirup Mini. Aih, nu dimaksud ku mang teh kitu nyai sakali deui. Ngaturkeun nuhun nyai. Mang Emo terus unggah deui ka imah kalawan pantona itulakan saasal tadi. Taina kieu sameme ini batur anjeun pangpengkeun heula tuh kalebak ngarah eueuh nu nganyahoankeun. Ongkoh di pahalana ge lain ku kuring tapi ku anjeun. Sabab kuring mah teu rumasa maehan batur anjeun. Aduh. Kumaha tuh nyai? Kumaha naon jeung kumaha sagala? Pira ge mangpengkeun kalebak naon hesena? Nyang kudu kumaha tuh nyai dipanggul lain panguleun da. Puguh sakitu jangkung badagna. Si Bopeng bangun wegah sababnya awak darmaji jangkung gede. Pagawean darmaji teh atuh para mitra dahar lima ngaku hiji.
Dahar lima mayar hiji ada kumaha tuh para wargi. Dah, Darmaji. Si Darmaji, Darmaji. Dugi ka dieu heula para wargi carios nyambung judulna nyaeta Rukmini Nagihpati. Mang Jaya sapara kancang ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mangga tuh para mitra wilujeng kantun bae ka sadayana. Permios.